Adanya naon ya? Cilok. Oh ya, cilok. Halo, assalamualaikum guys. Kali ini saya mau bikin cilok lagi. Cilok mantap. Seperti biasa ya guys, kita taburi dulu bumbunya ke dalam aci dan terigu. Kita aduk-aduk dan kita siram sama air panas guys. Lalu diaduk sampai merata guys. Tah kieu ngadukna teh. Wah, pokoknya mah diaduk-aduk tuluy nepi ka ngagalo kabeh tah. Terus dibulet-bulet guys tah. Kieu ngabulet-buletna teh kuleungeun we lah da geus kukumah ieu nya. Langsung we geus dibulet-bulet dianjlomkeun kana cai anu panas tah engke ngagolaknya. Tungguan we kege ngagolak sorangan tah make minyak saeutik tuluy we diancom-ancom nepi ka anggeusnya tah terus digalo-galo tah meh mantap tah ieu geus ngagolak guys tah ieu nyeun bumbuna ayeuna mah di blender nya soalna diulek teh cangkeul cenah matak meh tere di blender we lah tah langsung we lah geus di blender terus dipasak tah diasupkeun kana ketel tah gujubar langsung we lah langsung digalo-galo deui ameh merata dicayan tuh terus digulaan lah disamaraan di sagala lah diasupkeun ameh ngeunah apaan tuh uyah aya pecin aya lah sagala pokona mah diasupkeun nya digalo-galo deui ameh teu tutung tah geus digalo-galo tuh diasupkeun lah cilok nu tadi anu geus asak teh langsung digalo-galo deui geus kieu mah tuh wah tuluy digalo-galo tah geus asak langsung dimakan mantap tuh budak oge beuki da ngeunah cenah.